Di depan bumi. Oke nya. Si Sumardina aya weh. Areuman si Sumardi mah paehan. Obat bius. Ayo urang jalan-jalan, Beb. Oke, oke ditunggu di depannya. Sip. Ya, halo. Ya. Oh iya, hayu tos di payun. Iya OTW dah di jalan. Eueuh, si Sumardi mah eueuh. Geus keun bae ah. Heeh, bener-bener. Oke. Yuk. Jalan-jalan. Juga iklan model teh anu lembang kieu. Ya Allah, datang. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Eh. Se. Ya Allah. Sama. Alhamdulillah ya Allah. Tos ngantosan lami abi aduh. Hah? Kita tadi. Kita tadi? Mohon. Di tahun sabaraha? Saya 20 tahun mah. Oh, bisa lebay. Ari akang aya teu? Sa, Sumardi. Geus eueuh teu kudu pusing mikiran si Sumardi mah. Kemarin lagi sok nyeri urang, ayeuna ku urang dibales manehna. Akan boga kabogoh ada cewek kasep boga kabogoh teh kayani. Yo. Heula. Kayani yo penonton boga kabogoh teh kasep oge henteu daekeun nangtung. Calik wae coba coba Tati. Tati atuh. Tati, Tati. Sakieu ce, bingung pentingna abis apa? Di para Sumardi tukang ngebeca. Oh bener nu penting mah. Iya, Seur artos. Ya Allah, nu yang buka atuh kacamatana heula. Ya Allah, pecak. Ayo, bu, bu. Hah? Ke heula. Teu kuat naon? Teu kuat naon? Kayak ee ce, aduh buru. Nih, romantis. Buka tuh pintunya. Astagfirullahaladzim Gusti nu Allah. Meni ieu mah kekerasan dalam rumah tangga pun kannya. Oh wow. Ieu mah. Eh. Hei, atuh ieu. Meni acan dugi sadayana ka dieu. Meni piraku tos diieukeun ieu na atuh tutupan pantona. Kumaha poe Pak ieu suku ece coplok. Kita harus Bogor ieu mah ce. Eh, meni keun bae atuh empuk. Mana mantog si tangkulak si Etinya nanyakeun ka tetangga di teangan di imah di ditu di dieu eueuh mantog ka mana geura salaki mah ya Allah balik ngabeca meuni cape neneangan ma atuh ma ampura dosa anak ma boga pamajikan teh nemen-nemen teuing ka mana neangan anak geura kami ayeuna ka ditu eueuh ka dieu eueuh aduh geus capek hareudang geus gogobrot kesang nepi ka liang alun. Batu tadi cenah aya liwat tadi cenah tangkulak si Eti teh. Aing curiga saprak dipangmeulikeun ieu teh ya tah. Kotak kitu tah diparencetan sok ku suku mah nama kitu tah mareuman ge. Telepon. HP-na teh sampat, sumput, sampat, sumput weh. Diinjeum ge ku salaki ulah majarkeun teh bau modar meureun. Aing curiga boga kabogoh deui kitu si Eti ieu. Apa manehna rek balas dendam kitu? Balas dendam. Oh nya aing urang mah lalaki, hak rek nyandung sabaraha hiji oge. Asa urang mampu marabanana. Naon ieu mah awewe. Sok-sokan hayang boga kabogoh deui. Posisi keur dihukum keneh ku batur. Ah. Modar ieu mah. Ku aing lamun panggih ayeuna teangan ku aing ka mana bagi ditanyakeun ku aing ka unggal jelema. Lamun aya di mana wae ku aing tewas. Mana di nomorna teh? Kunaon ieu mah di telepon teh? Nomor yang Anda hubungi sedang ngeuman seseuheun. Aduh. Ieu teh urang nu euweuh pulsaan. Apa manehna nu euweuh minyakan? Aduh, Eti. Tong nemen-nemen penting atuh ti ka akang teh ti akang teh nyaah ka Eti mang nyandungkeun teh akang mah ameh Eti ringan dari beban ngaulaan akang. Eti mah sok salah tanggap sagala-gala teh lah. Jadi sok pusing ka akang teh mun kieu teh. Halo Ti, Eti teh di mana atuh? Akang teh geus karalang kuriling ka barat ka timur, mararat saumur-umur neangan Eti. Oh, euweuh nu nelepon ai terus akang teh tadi ngomong jeung saha atuh Ti? Aduh. Aing teangan tatanyakeun ka tatangga, saha nu nempo pamajikan aing anu jangkung leutik. Beut. Teu bae cek batur jiga galon ge cek aing mah jangkung leutik we tetempuan aing mah ka si Eti. Meuni saharedih aing. Balik pemajikan euweuh. Pengpelengan lelecet, pengpelangan teh lecet penonton, balas ngabosing teh. Ngadenge jeung ngadenge kabar mah si Eti teh boga deui. Budak jangkung gede kabogohna teh, kumis baplang nom. Kuat jiga pagar kabupaten kumisna oge. Ku aing lamun amprop gede moal ditutupan, ku aing jangkung moal ditarajian, ku aing di tah, ku aing lewat HP aing murah. Aduh. Geus, aing teangan si Eti ayeuna mana Eti. Mobil batu. Aing mah tukang beca, teu buka mobil. Maca tuh aing kieu we ka mobil batu. Aing rek nyokot salin lagi bedog. Lamun aya bedogna di imah, aing ka dieu deui. Mang, ojek ya Mang? Ojek. Ojek. Kemana? Ke Pelabuhan Ratu sabaraha Mang? Ya, 10 Mang. Geus 15.000 urang mawana lah. Udah, Mang. Kan penting Amang da ngilu numpak. 20 Mang lah. Geus 20 10.000 urang nu mayar, urang nu mawa kan Amang ge ngilu numpak. Ya, atuh beda teh jeung ojek. Ye, aing mah. Geus lah pokona mah ka Pelabuhan Ratu ka mana we aing teh neangan si Eti pamajikan. Cek batu mah boga kabogoh deui. Geus hayu. Komplit teuing nu motorna. Ari jeung caroge sok diajak jalan-jalan teh. Ah, boro-boro si Sumardi mah. Boro-boro hayang ngajakan jalan-jalan. Yo, hayang nyatu wae ge nya kamari hayang nyatu cenah majar teh arek ngajakan cenah ka restoran, ka rumah makan cenah nya. Ka aku teh. Ari hek teh aku teh dibobohong, geura aku teh coba dibawa nyatu di tukang baso di sisi jalan. Aku teh dahar teh bari cingogo we, uyuhan sakitu ge akunya. Beb, aku teh henteu modol di dinya teh. Coba kumaha lamun aku modol di dinya da bari cingogo. Beruntung Ece teh ye. Kunaon? Abdi mah damel lagi cobi di mana? Di mana? Di batu bara. Olah, batu bara. Maksudnya purah nyeunan kompor gitu. Lain atuh Ce. Batu bara apa lu di Kalimantan teh ya? Ya ada tuh apa lo Ceu macan pernah ke Kalimantan? Eta nu saha? Nu saha emang? Batur. Meni sugan teh nu aka. Mun kanyahoan ku si Sumardi mah keun bae abi mah geus boga jawaban. Jawabanna naon? Nyabongan we ieu mah rasakan pembalasan dari aku gitu. Pembalasan nyi loreng. Ece calik kurang shopping, kurang emam. Kela kela kela. Shopping teh naon? Shopping. Ngadahar sop? Shopping ping. Sop. Oh, ngadahar shopping ping, shopping teh. Shopping, shopping ping. Oh, heeh keun bae. Aku mah da suka, Beb. Suka aku mah kan nu kahakaneun mah pokoknya semuanya aku mah asup. Oh gitu. Iya, kadang mah kalau lagi nggak ada makanan di rumah ya, si Sumardi nggak bawa duit ya, aku mah da runtah juga dihakan. Itu Ce, sok ngimpen wae ka Ece, ngimpen wae ka Ipen. Kasengserem meureun. Mun. Ya Allah. Eta pan ka pangambung nu Ece. Oh, ya Allah, ieu mah sanes pangambung, Kang. Ieu teh kawitna teh bentol ku abdi digaro jadi ngaagengan jadi kieu. Tah. Gitu. Muhun. Allah, di kota ieu teh nya. Nih. Tuh, Ce, di kota mah. Opo. Allah, meni loba. Itu loba seuseuheun ngagarantung di tengah lain. Mana, Ce? Eta eta di tengah eta ngagarantung. Eta mah lain, Ce. Ieu rek naon? Heula Ce, tah mandiri teh naon coba artina? Naon? Mandi Bang. sendiri? Bang, Ce. Bang, terus? Mah teu aya. Abdi mah artosna teh di bank. Wah, nyamoran bang, ka bank mah geus tutup wayah kieu mah. Kedap. Tapi enak heula. Cis, kangge jalan-jalan ayeuna. Oh nya tuh, enggala cing seueur nyanak encis nanya Kang. Oh, sakedapnya. Heeh, kade ulah kos kamari si Sumardi mayar tukang bakso make KTP coba. Kedap. Ayo enggalan. Kan orang kaya, Ce. Ge moal aya nu nabrak ieu di dieu mobil disimpen di dieu. Orang kaya mah kan ngambil uang lagi di bank. Oh, gitu. Beda jeung si Sumardi. Masuk. Nya. Nya. Kade Kang bisi nyebrangna nya. Belum meni kakarekeun euceu mah ada naik mobil kieu. Ieu korsina meni empuk, meni empuk. Aduh, teuingan ieu aya nu cing jarendol kieu ieu paragi. Hei. Aya hihidan penonton. Oh, aduh, ya Allah meni tiis si hite ieu mah. Ieu ti mana ngageberna nya? Uluh, uluh. Uluh, geuning ieu mah kieu. Tuh geura ieu. Uluh. Uluh, meni tiis euceu mah ni betah di dieu ah. Euceu mah kajian tuker torok jeung si Sumardi hayang boga nu kieu ah. Sumardi mah geus teu berguna ieu penonton. Ai nu kieu mah geuning tiis tuh geuning. Uluh, aya hihidan nya di dieu. Oh, iya. Aya mutu penonton. Palagi nyambel mutu. Loh, teuinganan. Hah? Atos? Atos. Ya, ya kumaha ieu teh geuning imah aya hihidan. Tuh tiis. Aing mah. Tiis Kang, ya Allah meni. Aduh meni. Ieu teh AC, Ce. Ya hihi dia mah. AC itu, Ce. Hihi dan nu sok tiis kieu mah. Tuh tinggal itu meni nyerep kana hulu angen. Ah, ya Allah geuning meni seueur icisna. Si Sumardi mah moal gaduheun artos sakieu. Heh, boro-boro si Sumardi mah, tibang si Sumardi mah tibang boga pengpelangan borok. Sok enak itu bade ka mana? Ayo urang anteun. Ya meni enakun tuh tinggal itu. Tuh, tuh, yuk. Empuk korsina meni empuk tuh ieu mah. Ah, cuma hayang ngadaplok ieu ah ni Teu geunaheun. kenging, teu kenging, Hah? teu kenging sok ka dieu. Kunaon? Kunaon Ece lieur? Henteu, aduh ieu cuma tiis kieu. Ngan asa asa endul-endulan kieu nya ai kanu mobil mah nya. Asa asa ece teh asa seueul. Kunaon ari Ece? Hah? Kunaon? Kunaon atuh tuh keresek keresek keresek. Aduh. Aing mah. Ya Allah. Ayo Cek kunaon? Nyiram. Cek, kunaon ya Cek nyiram? Wah, meni lebar aing mah ieu kakarek tadi diinum aing geus kaluar deui wae ah. Can acan geus nyiram ari Ece kunaon? Arek diplastikan dibawa balik. Bisi si Sumardi nanyakeun oleh-oleh ke ku aing rek dibere ieu. Aduh, Ece seueul ah Gusti nu Agung. Cek bade ka mana enak? Aduh. Ini geus tapi ka mana sih ya urang? Pasar Jumaah. Lila keneh. Lila nepi ka minggu mah. Weh, maksudnya ka tempat tujuh pun. Ah, cuma yang ka dia yang ka ieu ka tukang ieu ya. Anu aya A A A A A toko buku A A A A. Kela kela sekedap. Cuma yang ka dia yang meuli kutang. Aya moal ka di. Aduh. Aya eta rek meuli panci aja geus barolong di imah. Oh, 100.000 moal cukup atuh. Mahi. Antosan atuh nya. Ya kumaha muka pantona ya? Manana? Ya, kumahakeun? Buka. Eh, beledug. Mana? Eta buka. Eh, ini dibuka. Benyeng, benyeng. Oh, oh, gening muka. Aduh, kacau ieu mah. Awewe teh kampungan amat euy. Diganti teu kieu. Ka kota teh nyaho. Tapi teu nanaon lah hitung-hitung ibadah.